maneh nu salah, maneh nu ngalakukeun kajahatan, maneh deui nu nganyanyeri, maneh deui nu menta maaf, maneh deui nu ngulang kasalahan. Jelema siga naon siga kitu. Oke, jelema ngalakukeun kasalahan manusiawi. Tapi ai berkali-kali pantes teh disebut manusia kitu teh. Cik babacotan teh kudu sarua jeung real jeung fakta. Nah, da jelema bener mah teu kitu. Dibere ultimatum, dibere peringatan terakhir teh dicerna dina otakna tidak melakukan kesalahan yang sama untuk yang berulang-ulang kali. Asa capek ku maraneh mah ku masalah maneh mah. Kitu deui, kitu deui. Kadang mun ditanya hayangna naon teu hayangna naon. Heuh da jelema teu boga prinsip teu boga pendirian mah ditanya siga kitu teu hayangna naon. Hayangna enak doang, hayangna senang-senang doang. Lonan terus.